Peuting geura sare, mikiran naon atuh? Geura sare. Arek bisa sare kumaha, Neng? Karek ge nyang hareupan bulan puasa. Sapoe ge acan. Geus rieut. Hiji ku boga hutang, heueuh rieut teh. Kaduana heueuh pan meureun nyang hareupan bulan puasa bari sabulan deui lebaranana oge gitu. Pan boga budak juga pikiraneun, termasuk Neng meureun Neng oge hoyong meureun acuk lebaran. Mata karek kirang sare kumaha gitu, rek bisa sare kumaha gitu. Pikiran mah ieu teh nyut-nyutan ngalayang gitu. Duh, wios aya mah gitu teu meser oge. Ngan pan Neng tersayang nu geulis kabina-bina teh piraku teu pangmeserkeun acuk lebaran nya. Terutama mah urang kali gitu. Duh. Mentak pusing Neng, duh moal bisa sare ieu mah jigana teh sabulan. Ah, rieut.